علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع بالأمر المطاع كن شفيعا يا حبيبي يوم حشر واجتماع حل في خير البقاع واسبل الستر علينا يا مجيبا كل داع وامحو عنا السيئات طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'du.
Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Al-ayat. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin was-sabirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramin para alimil ulama asatid wal asatidah, para nyai, para hujat, oke tailap para kesepuhan kaligus bapak-bapana, oke ibu-ibuna lingkuang toringkoh baturnya wanak sapanjah anu kusip dibaros dihormati, anu pamudah-mudahan ditambih-tambih kemuliaan anak Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Wabil khusus lil khusus anu kusip dibaros dihormati kehadapan umi beserta keluarga besar, anu pamudah-mudahan ditambih-tambih kemuliaan anak Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pertama-tama anu paling utama hayu urang panjatkeun puja sinareng puji rasa tasyukur urang kehadiran ilahi rabbi anu mana parantos masihan ka urang mangpirang-pirang ribu kanikmatan, terutama nikmat iman sinareng Islam, sehingga urang biasa tempel riung mumpulung bengkok ngaronyok dina ieu tempat dina raraga kaulna Ibu Hajah Ratu Mulia sareng kaulna Abah Haji Salmin. Salawat beserta salamna mugia ya Allah dikotor kelancarkan kejunjungan urang Habibana wa Syafi'ana wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaga kantun ka para keluargina, para sahabatna sekaligus urang umatna ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat sing pribados ngadegna di payunan sadayana nyaeta selaku mengurut acara atan nabi pembawa acara lagi mempersingkat waktu sayu urang buka acara je kelayan ngaoskeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil awal bila ibtida wal akhir bila intiha, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dhawi sidqi wa tuqa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Al-ayah wal makna wallahu alam bi muradihi bidzalik. Wa qala habibuna wa syafi'una wa maulana wa qurratu a'yunina sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati keluarga besar Umi beserta keluarga,
yang alhamdulillah semoga Umi beserta keluarga senantiasa diberi kesabaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Di dalam rangka mendidik kita dan terus memotivasi kita agar terus tak henti-hentinya berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga Umi beserta keluarga senantiasa diberi kesehatan, panjang umur yang barokah, amin. Dan diberikan rezeki yang berlimpah, amin. Karena apa? Karena setiap acara ini membutuhkan biaya yang sangat tidak sedikit, betul? Dan kita sebagai murid datang ke sini tidak pernah membawa apa-apa, betul? Maka dengan adanya begitu, semoga Umi beserta keluarga senantiasa dibuka rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan tempat ini semoga langgeng ila yaumil qiyamah. Diteruskan oleh AA yang menjadi harapan kita agar tempat ini menjadi pusat bagi kita untuk berkumpul dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mari kita doakan bersama-sama agar AA sebagai harapan kita agar di Kadu Palasi ini jangan sampai padam dan terus bergaung lapan-lapan Allah yang terus dikumandangkan agar pintu-pintu langit terbuka dan faidah turun kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati keluarga besar Kadu Bongkok, yang di dalam acara ini kita peringati haulnya. Semoga keluarga besar Kadu Bongkok yang menjadi wasilah turunnya ilmu ke Kadu Palasi dan menjadi wasilah nasab bita'alum, kita pun ikut menikmati nikmatnya mengumandangkan lafaz la ilaha illallah. Tak lupa yang saya hormati para al-mukaramun, para guru-guru kita, Abah Haji yang dari Sidamukti, Abah Haji yang dari Langgap, dan tak lupa Abah Haji Mus walaupun belum kelihatan. Semoga beliau, guru-guru kita semua senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, amin. Dan senior-senior inilah yang menjadi harapan kita untuk sementara ini. Kita harapkan agar selalu membimbing kita, agar kita semua jangan sampai keluar daripada rel-rel aturan-aturan thariqah yang sudah diberikan oleh guru besar kita, yaitu Mama Al-Maghfurlah. Dan semoga guru-guru kita semua dipanjangkan umur yang barokah, amin. Dan diberikan istiqomah, kekuatan dan kesabaran di dalam rangka menjalankan ilmu yang sudah dititipkan oleh Al-Maghfurlah, guru besar kita. Dan kita semua yang mengharapkan baik dari guru-guru kita, kita pun ingin ikut bersama-sama mereka. Walaupun kita mungkin dalam segi makomat ataupun dalam segi zikir belum ada apa-apanya, tapi kita walaupun begitu ingin ikut bersama-sama guru kita, yaitu makrifat dan mahabbah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang saya hormati semua jamaah thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah, para muridin, para muhibin yang semuanya berkumpul, yang hadirin rahimakumullah. Betapa besar dosanya kita sebagai seorang murid kepada guru, tak bisa hadir di majlis ini, yang padahal majlis inilah yang menjadi wasilah cukang lantaran urang berkumpulna ruh urang ketika masih di alam, yaitu arwah dan alam duriah. Kita ini sudah kenal,
Kita di alam arwah sudah tahu, karena perkumpulan pada kesempatan ini adalah perwujudan daripada perkenalan dulu orang, yaitu di alam arwah. Semoga kita para ikhwan, para muridin diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, saya mohon maaf apabila kurang adab, kurang tata krama, nyariosna sohong, keras, simabi nyuhun diapunten. Apalagi saya berbicara di hadapan bapak-bapak, ibu-ibu yang mungkin dan pasti dikirnya dan torikohnya lebih tinggi daripada saya itu tidak apa-apa, dan berani berbicara di hadapan senior-senior saya. Saya mohon maaf apabila nanti ada kesalahan kata saya, ungkapan saya, dan seluruh yang saya katakan, saya mohon maaf. Seraya memanjatkan puja dan puji kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan nikmat kepada kita, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat walafiat, nikmat panjang umur. Nikmat yang paling besar adalah kita bisa berkumpul dengan para ulama bil khusus yang sudah, yaitu berbaiat kepada guru besar kita. Inilah hadir rahimakumullah yang dikatakan oleh para ulama, wa man sabaqat lahu sa'adah uqtiya la ilaha illallah, wa man sabaqat lahu saqawah ansa la ilaha illallah. Hadirin rahimakumullah, wa man sabaqat, man kalimah usul, kalimah isim mausul, tidak memandang yaitu kasta, tidak memandang siapa dia. Waman wama wa al tusawi ma dukir wa hakada tu inda tayyin suhir. Waman sabaqat lahu sa'adah, barang siapa di catatan lauhil mahfudnya dia akan selamat, maka dia akan diberikan kalimah, yaitu kalimah yang pertama diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kalimah yang pertama yang ditulis di Lauhil Mahfuz itulah la ilaha illallah. Dengan apa hadirin rahimakumullah? Jelema anu geus diheula titis tulis takdir ti Allah di zaman ajalina suluh dikodin tan jiji hadisna praktekna ayatna. Hadirin rahimakumullah, jelema anu geus dituliskeun bakal bahagia, bakal selamat di dunia jeung di akhiratna, maka ku Allah Subhanahu wa taala utiya la ilaha illallah, bakal dibere ku Allah Subhanahu wa taala. Lain di dia utia, lain dibere ujung-ujung, tapi hati orang dibere sirjorojoy, hayang berbaiat asuk karena toriko menyuruh, yaitu lafaz la ilaha illallah, sehingga kita amalkan tiap yaitu waktu teureun-eureun beranjeun penting. Nah, itulah yang arti utia la ilaha illallah. Lantaran lain saeutik jelema anu teu hayang, padahal ieu kalimah jami'ul fil aqaid, teu hayang-hayang acan, yaitu ikut berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi urang kumpulna di ahli zikir, kumpulna jeung guru-guru urang, dina berpikir itu adalah yaitu pemberian dari Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga orang ikut menikmati betapa indahnya, betapa nikmatnya halawah dzikir anu ketika kurang diucapkan la ilaha illallah. Masya Allah. Sabalikna muqabalahna, karena sudah menjadi sunatullah ketika Allah berbicara orang mutakin dengan segala fasilitas yang dijamin kebahagiaan, maka Allah pun akan berbicara tentang orang-orang yaitu sebaliknya. Disebut kualitas tafsir ayat muqabalah, cek ulama ahli balik disebutna nyata balik muqabalah. Hadirin rahimakumullah. Sabalikna
wa man sabaqat lahu saqawah ansa la ilaha illallah wa man sabaqat sahabai jelema anu picilakaeun hirupna di dunia maupun di akhirat ansa naon eta ansa kalau kita kaji tafsirna nasu bimana taroku hadir rahimakumullah ketika nasu bimana taroku maka ala sabilil majad bil isti'arah tasrihiyah tabaiyah bil fikli hadir rahimakumullah ansa mereka meninggalkan sama sekali bahkan berani mendebat di forum-forum umum, di pengajian-pengajian, majlis-majlis taklim mendiskreditkan yaitu zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ila hadir rahimakumullah. Aya nama yaitu Abah Haji Salmin sebagai nyata orang tua nyata guru urang sadayakna al-maghfurlah hadir rahimakumullah. Geus bahagia hadirin bahagia naon sababna lantaran jelema lamun kolot boga anak anu boga ilmu tukang zikir hadir rahimakumullah dijamin ku Allah Subhanahu wa taala bakal masuk surga ku gara-gara anakna alhamdulillah geus bahagia mana dalilna jeung Allah Subhanahu wa taala dina ayatna jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim. Jeung Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an jannatu adnin surga yang kekal abadi yang minimal di dalam surga tersebut hadir rahimakumullah pang miskin-miskinah ahli surga bakal ngabogaan 1000 kerajaan Nabi Sulaiman. Masya Allah. Pang miskin-miskinah pang setik-setikna bagian ahli surga diberek ku Allah Subhanahu wa taala 1000 kerajaan Nabi Sulaiman. Andai kata planet ku Allah Subhanahu wa taala kuari dibagi hiji ewang atau 1000 ewang, planet di alam semesta masih keneh tersiksa. Hadir rahimakumullah. Jannatu adnin surga yang kekal abadi anu di dalamna bidadari anu pohara melok-melok matane pohara uruban atroba mencedak kenceng-kencengna kana salaki rontok ada masalaki Masya Allah baik baik yadhulunaha orang-orang mukmin mutakin mereka akan masuk ke dalam surga. Naon eta jelema nu mutakin mah henteu. Hadir rahimakumullah. Di dieu ayatna wa man sholaha min abaihim. Lapad ha domir mutasil mansub. Anu nempel dina lapad yadhulu. Yadhulu wauna domir jama mudzakkar salim. Disebut nyaeta domir mutasil marfu sedangkan hakna domir mutasil mansub waduti sawin minhum malayubdada walayali ilah tiaron abada. Mereka akan masuk ke dalam surga mukmin muttaqin dari berbagai tingkatan. Apakah muttaqin khawasul khawas, muttaqin khawas, muttaqin tingkat awam, kabeh bakal masuk ke surga. Waman lapad man isim dohir diatopkeun kana domir mutasil mansub yadhulunaha. Cek Ibnu Malik bila mana ngatopkeun isim dohir kana domir mutasil mansub lain domir mutasil marfu teu kudu dipisah ku domir munfasil. Wa in ala domiri rofin mutasil atau tapapsil bi domir munfasil. Lamun urang ngatopkeun isim dohir kana domir munfasil mansub maka teu kudu deui dipisah nyata ku domir munfasil. Naon ieu anu asup ka surga nyeun ukur nu mutakin doang wa man sholaha jeung jelema-jelema anu soleh saha anu soleh minalil bayan setiap minlil bayan kudu sah nakdirkeun ala dihwa ba'id wa bayin wa tadifil amkinah bimin wa qad ta'ti libat il azminah alladhi hum
min abaihim wa dzurriyyatihim. Nu asup ka surga teh bakal bapak-bapakna diasupkeun diilukeun jeung jelema mutakin. Wa dzurriyyatihim, dzurriyyah teh lihat dina ahli tafsirna minal usul wal furu, hartina minal usul wal furu, lamun kaluhur bapak kolot, buyut, canggah, wareng, udeg gantung siur babat galang babadotan di dalamnya. Hadirin rahimakumullah. Kahandap minal furu'i, anak, enco, buyut, canggah, wareng, udeg gantung siur babat galang ulah geus babadotan geus. Kaluhur 7 turunan, kahandap 7 turunan min zuriyatihim, kabeh bakal kabawa asup ka surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Geus mama al-maghfurlah guru besar urang kaluhur 7 turunan, kahandap 7 turunan, istri jeung anakna bakal dijamin ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka akan masuk dalam kategori ahli surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Maka cek Imam Jalaluddin As-Suyuti di dalam tafsir Sawikna, hadirin rahimakumullah, termasuk tafsir Ghara'ibil Quran, tafsir Al-Jamal, tafsir Al-Hozin, bahkan Mafatihul Ghaib, Rawa'iul Bayan di dalamna, hadirin rahimakumullah, nerangkeun duriyah di dieu kabagi 2, aya duriyah bin nasab, aya duriyah nyata bisabab. Nu kumaha duriyah bin nasab, nu kumaha duriyah bisabab. Duriyah bin nasab seperti abah, gaduh umi, gaduh aa, itu adalah duriyah yaitu bin nasab. Aya duriyah bisabab. Saat duriyah bisabab ialah guru-guru urang. Masya Allah, guru-guru urang anu ikut berbaiat nuturkeun guru urang cara muraqabahna, cara dikirna, dikir jaharna, dikir hopikna, teureun dina tiap detik jeung saah, tiap napas ngucapkeun Allah, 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 Allah. Masya Allah. Dia urang termasuk duriyah bisabab. Hadirin rahimakumullah. Mantakan cek abah sok ngomong hayo geura nyatu kariya. Gatang kali bawa mikir ngaran nyatu bener. Lamun dari ditanya ku malaikat muka jenakir ulah ngomongna nyatu aing mah. Masya Allah. Ieu ku gede-gede nama komna abah nanti di akhirat. Maka berbahagialah murid-murid yaitu al-maghfurlah guru besar urang. Alhamdulillah. Masya Allah. Karomah abah eta lain onceng-onceng deung. Karasa pupula. Setiap nyata pergerakan adalah pimpinan rangka dakwah. Hadirin, eta abdi soka kampung-kampung pelosok-pelosok didinya loba kiai anu teu bisa ngomong ukur 5 menit. Kiai nu hebat mantekna, hebat johar makmuna, tafsirna hebat, patulna hebat, makulat, istiqomah, mudabarah hebat. Tapi ketika habis asup naik ke panggung men 20 menit ulang-ulang sholatullah turun deui. Masya Allah, lain saya keprabeun. Eta bulan dibezaan ku panitia awas ka haji. Di dieu mah loba buktina. Kiai anu balik eta datang kana paktaran teu bisa ngomong di dieu mah. Eta pula samemeh asup eta kalebur eta eureun heula mobil. Hadorot heula ka saha ka abah. Lobito ka abah. Khususon mama kadu para siapa? Dia murid Bengal, murid Badung, murid Mantangul. Wayah nak bah abi tulungan. Sambungkeun jeung karomah mulai di dieu. Alhamdulillah deung-deungeun eta kula can pernah balik ka isinan. 2 jam kula ngomong. Alhamdulillah. Inilah karomah abah. Masya Allah. Geus kula mah pohara karomah abah. Geus karasa ulakan dia kuari karomahna geus karasa. Inilah kehebatan seorang waliullah, waliun min auliya Allah. Hadirin rahimakumullah. Inilah yadhulunaha wa man salaha min abaihim
wa dzurriyyatihim. Mereka akan masuk ke dalam surga, termasuk bapak-bapakna, buyutna, bapak kolotna, canggahna, warga kaluhur. Iyalah natap cik urang teh perwujudan daripada hadis Kanjeng Rasul, man qala la ilaha illallah wa maddaha saha jelema anu ngucapkeun la ilaha illallah sakali ulah loba-loba panjangna 14 harkat mukhlison bersih hatekna lillahi ta'ala, lain hayang ganjaran, lain hayang loba pakaya, lain hayang pamajikan geus, lain hayang kabeli mobil, lain hayang kabeli sawah, las lillahi ta'ala, maka bakal dilebur dosana 4.000 dosa gen. Cek sahabat Gusti kumaha lamun geus teu aya dosana, dihampura indung bapana kaluhur 7 turunan, kahandap 7 turunan. Alhamdulillah, Masya Allah. Iyalah guru urang hadirin rahimakumullah. Guru urang mah secara dohir teu aya, teu dosana dohir, tapi awas ruhaniah urang ulah putus. Ketika urang narik dina latifatul qalam, dibawa ke latifatul nafas, dibawa ke latifatul ruh, ke latifatul qalbi, terus urang robitoh ka guru urang. Bayangkeun beungeut guru urang eta teh rahasia terbesar dina thariqah hadirin rahimakumullah. Maka lamun bikin kudu bereng. Bayangkeun guru urang eta teh robitoh ngaranna. Masya Allah. Tah angke kuruhannya guru urang disatukeun dibawa ka mana? Maka kan eta dikir teh kudu bener-bener hadirin rahimakumullah. Terus orang diayakeun guru urang, aya latifatul qalbi, aya latifatul ruh, hadirin rahimakumullah. Dina latifatul ruh, dina kitab Aqwaidul Iman, urang kudu ngararasakeun di antarana nyaeta af'al Allah, anu kadua nyaeta hayatullah, anu katilu qudratullah, anu kaopat iradatullah, anu kalima ilmuna Allah, anu kagenep adalah wahdaniyatna Allah subhanahu. Ketika orang yang harap dina latifatul ruh ke Allah subhanahu wa ta'ala, maka aya genep target kurang. Bayangkan dina ruh kurang. Pertama af'al Allah. Naon ieu af'al Allah? Tafakur. Hadir rahimakumullah. Tafakur. Nah eta tafakur. Ceuk Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal ardi kaifa sutihat wa ilal jibali kaifa nusibat. Ieu ditahdir berpikir urang. Apalah yang duruna hamzah istifham cek Imam Jamaahsyari di dalam kitab, di dalam tafsir Al-Kasyaf, bahkan cek Imam Ibnu Malik hadirahimakumullah, wal ba'du qad tudab ma'a atau fatwa wal wau ida lam sawah yang parodat bi api amilin mujalin qad bi maqul hudapan wa binituki. Hadirahimakumullah, apalah yang duruna ya'muna nautah kitu dariak ieu lolong kabehan kitu ieu palayang duna sehingga dariak bisa neureut bari mikir apalah yang duna ilal ibili kaifa khuliqat. Lihatlah binatang-binatang yang Allah ciptakan, dari mulai kelawar lalai tingali eta lalai heesna huluna kahandap sukuna kaluhur. Cek ahli medis bila mana yaitu makhluk posisinya terbalik, kepala di bawah, kaki di atas, maka pembuluh darah akan pecah dan darah akan keluar dari seluruh pori-pori. Itu menurut teori ahli kedokteran. Tapi pada faktanya ayat ke ayat lalai angri hulu. Ayat ke ayat. Sugan ayat ieu lalai kawarung meuli panadol. Sugan ieu lalai kawarung meuli nyaeta podrek atrapi mixabit jalieur urut HS keur penting suku kaluhur hulu kahandap. Bener enggak? Pikiran tah ku urang nu eta hukum akal terbalik. Hukum akal beak teu bisa berfungsi. Hadirin rahimakumullah.
Lihatlah makhluk-makhluk Allah. Ibil, yaitu onta, diciptakan ku Allah subhanahu wa ta'ala di padang pasir. Kunaon sukuna panjang, irungna ngabogaan sensor, matana ngabogaan kacamata, perutna ngabogaan lemak hampir nyata 5 cm, buluna dina beuteuna loba. Untuk apa? Hadir rahimakumullah. Deuleu ku urang titinggi sukuna loba, aya eueuh titinggi luluh teu tinggi. Titinggi luluh lain berarti banyak. Titinggi sukuna sabaraha? Teu kahitung. Tapi lompana sebet anjak. Ngantai ge padahal sukuna loba. Kitu. Ieu teh perwujudan hadis Kanjeng Rasul. Ata'ajal minas syaiton, ata'ani minallah. Burung busuk etah timbulna tina setan. Sarua asup torikoh ge kakarak berangkat awajuh geus da bisuk hayang naik deui. Nafsu eta ngaranna. Bener teu? Dipindahkeun eta kudu kubur kudu beurang heula tah setiap latipahna. Hadir rahimakumullah. Tingali kurang orai eueuh sukuan lupa teu kumaha. Gua anjang jasa eta. Pikiran kurang jagong sikina loba disimbutan teh isin. Tapi kaju buka siki hiji jadi ower-ower setan. Padahal buka siki hiji geus sombong eta setan. Masya Allah. Pohara komo nu siki dua mah. Iyalah rahimahullah. Pohara ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala. Urang ku Allah ditah tawadu. Ulah nembong-nembongkeun ka bisa, ulah nembong-nembongkeun nyata pakaya. Hadir rahimakumullah. Ilah hadir rahimakumullah. Afala yang duruna ilal idili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at. Dan apakah kalian buta tidak melihat bagaimana Allah meninggikan langit? Langit ku Allah subhanahu wa ta'ala diciptakan awalnya seperti endog menanggulung. Awalam jarau anna nataknal ardo. Apakah orang-orang kafir tidak melihat bagaimana proses teori Big Bang? Hadir rahimakumullah. Dunia teh asalna doang endog menanggulung. Bebereupna napal jeung puputihna, puputihna napal jeung kulumudna, kulumudna napal jeung cangkang anu teulasna. Teu aya jarak. Wa inna lamusibun, dan kami berikan jarak langit ka hiji ka langit kadua 500 tahun. Langit kedua ka langit katilu 500 tahun. Jarak bumi ka langit kahiji 500 tahun. Diciptakanlah ku Allah atmosfer. Wa banaina fawqakum sab'an sidada. Dan kami bangun di atas kalian 7 atmosfer yang fungsinya menghalangi, yaitu cahaya ultraviolet, menghalangi cahaya sinar gamma, sinar yaitu termasuk gas helium yang kalau tembus ke permukaan bumi akan menghancurkan ekosistem habitat yang ada di muka bumi. Tapi ku Allah disaring, dikembalikan wasama'i dzati demi langit yang mengembalikan, dibalikan ka luhur ku Allah cahaya-cahaya anu bakal ngarusak ka permukaan bumi. Masya Allah. Naon anu tembus ka muka bumi Allah subhanahu wa ta'ala adalah sinar fotosintetis anu dibutuhkeun ku manusia, dibutuhkeun ku ekosistem, dibutuhkeun ku flora jeung fauna, sehingga ku Allah subhanahu wa ta'ala harmonislah ieu hirup urang. Urang melak cabe bisa buahan, melak bonteng bisa buahan, tapi apa daya ku warina barang ngararaek. Masyarakat nu hayang turun minyak goreng kalah nu turun sawaraan ada. Nanti edan eta. Di atas edan dewa kongkol edan mun. Di atas edan ke edan deui. Masya Allah. Ia sebagai PR bikin ahli toriko. Ia memang bener-bener urang di zaman akhir hadirin rahimakumullah. PKI geus dibolehkeun keturunanna untuk nyalon TNI. Atuh turunan PKI diasupkeun kana abdi atuh ketika ngangkat senjata banyak. Masya Allah. Ada kemenang keras-keras. Eta corona ari kamari mah Natal tahun baru Allah. Aing moal nek puasa araya deui. Pertanyaanna ieu. Penyakit apa jurik sia? Bener tak? Ya Allah, hadir rahimakumullah. Tayalah. Terus.
hadirin rahimakumullah. Tafakur. Wa ila samai kaifa rubi'at. Hadirin rahimakumullah. Lapisan 7 atmosfer. Wa banaina fawqakum sab'an sidada. Dan kami bangun di atas kalian disebut gilapul ardi, yang mereka sebut ahli fisika, astrofisika sebagai atmosfer, ionosfer, ozonosfer, termosfer di dalamnya. Ayah pan es kanpir kita, ayah es kanpir segala, ayah piring-pir segala macam berbeda. Ayat 7 lapis. Ia adalah bikin nyata ngebangun ekosistem antara kelangsungan keharmonisan di muka bumi. Hadir rahimakumullah. Wa ilal jibali kaifa nusibat. Lihatlah Allah. Ieu tafakur. Naon eta tafakur teh? Pan eta syarat torikoh teh aya kahiji dikir, kadua nyaeta kahiji dikir, kadua tafakur, katilu muraqabah, kaopat hikmah. Ieu torikoh jeung para ikhwan. Syarat torikoh teh kahiji dikir, kadua tafakur, katilu nyaeta muraqabah, kaopat hikmah. Kudu lengkap. Lamun teu aya saopatna batal torikohna. Hadir rahimakumullah. Lihat dina kitab yaitu Tamilul Qulub. Lihat dina kitab yaitu Anwarul Qudsiyah karangan Abdul Wahab Asy'arani. Hadir rahimakumullah. Tabakaru. Naon sababna ieu urang kudu tafakur? Lantaran eta tafakur teh ya tawaladu min hud yaitu makrifat, akan lahirna makrifat betapa maha kuasana Allah Subhanahu. Mata ahli muraqabah mah geus kebutuh dalil. Hadir rahimakumullah ka dina wahdaniyat lamun kasampeun. Masyaallah ieu dina latifatur ruh, kakarak latifatur ruh lamun kurang dibongkar hadirin. Masyaallah dina afal Allah karak hiji afal Allah. Cana naon ieu urang? Tafakaru bihalqillah wa la tafakaru billah. Pikirlah wahai ulil albab yang punya intelektual tinggi, yang mereka punya background yaitu kecerdasan emosional, kecerdasan estetikal, kecerdasan yaitu kognitif, kecerdasan yaitu spiritual. 4 kecerdasan di atas otak kiri dan otak kanan. Otak kiri adalah yaitu kecerdasan, otak kanan adalah kecerdasan, otak kiri adalah nyata pikeun estetika, pikeun seni. Tapi eta ketika di eta nyata disebutna nyata corpus callosum, eta nu loba awewe. Lamun eta jelema loba corpus callosumna eta kana bibirna carewen. Deui lamun lalaki ditanya, "Dek mana Mang?" "Nek labuan," beres. Tapi lamun bikang ditanya, "Nek mana Bi?" "Pugu kula rek labuan, rek meuli jengkol, rek meuli peuteuy, salaki kula geus saminggu hayang peuteuy." Ngan imah can ngego sambeuleun ka kotak papalatak. Ditanya nek labuan kabeh jawab. Bener enggak? Masya Allah. Ngomong jeung salaki mah hiji pamagi sok 400. Beri sumber mah budak. Jadi itu yang tadi ngomong. Tailah hadir rahimakumullah. Iya kakanak wa ila samai kaifa rufi'at. Ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan jarak langit ke langit. Hadir rahimakumullah itu adalah 500 tahun. Anu unsur hadir, unsur nyata nuhas, unsur nyata maut, unsur dahab, unsur yakutatun hamra, unsur yakutatun baido, termasuk unsur dahab. 4 unsur diciptakan ku Allah nyata langit, tapi langit adalah jismun, yaitu sapa benda yang tembus pandang. Hadir rahimakumullah. Wa ilal jibali kaifa nusibat. Hadir rahimakumullah. Dan apakah kalian melihat bagaimana gunung-gunung diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan gunung ini mempunyai getaran tektonik dan mempunyai getaran vulkanik. Gunung hadir rahimakumullah pusatna yaitu Jabal Qop anu gunungna rahasia ketika ku Allah ditemokeun ka Kangjeng Rasul. Eta gunung-gunung anu aya di alam dunia ngabogaan koneksi seperti pipa anu saling sambung menyambung. Intina remote kontrolna di Jabal Qop. Lamun ku Allah digerakkeun Jabal Qopna, kabeh gunung-gunung di alam dunia bakal meletus, akan mengeluarkan yaitu magma, termasuk yaitu di dalamnya
kandungan-kandungan belerang, tapi ku Allah dijaga stabilisnya. Wari hadraimakumullah lini geus eureun-eureun masya Allah ieu nandakeun pergeseran demi pergeseran kerak bumi antara lempengan benua dan lempengan samudra sudah tergoyahkan, sudah mendekati, yaitu min asrati sa'atil kubro. Hadirin rahimakumullah. Wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Dan apa kalian tidak melihat bumi yang dihamparkan secara dohiriyah terhampar luas seperti samak dan keramik? Padahal Syekh Jalaluddin As-Suyuti termasuk Syekh Nawawi Tanah Al-Bantani, innal ardo karratun was sama'u muhittatun biha. Bumi diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala berbentuk bulat dan ia berputar, rotasi dan berevolusi secara spiral, artinya tegak tapi bermiring. Itulah rahasia Allah. Rek ditakeun kadang-kadang penting lila, kadang-kadang siang lila. Afala yang duruna ilal ardi kaifa sutihat. Urang supaya berpikir ku Allah, bikenal, bikin dia tawaladu bihil makrifat, supaya urang nyaho betapa maha kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu kadua sifat hayatna Allah. Urang dirasakeun ieu urang teh asalna benda paeh diasupan ku Allah nyaeta ruh. Lalu ieu anu hirup kuari teh jasad apa ruh? Nu hirup mah ruh. Ketika ruh jasad itu tidak berfungsi. Hadir rahimakumullah. Tak dirasakan kurang bahwa ruh kurang hanya titipan Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah berfirman, "Wa nafakhtu min ruhi," kami tiupkan dari ruh kami. Apa itu? Adalah hakikat Ahmad. Ngaran Kangjeng Rasul. Maka tina ngaran Kangjeng Rasul hakikat Ahmad ieu, maka terpancarlah cahaya. Itulah Nur Muhammadiyah. Anu diciptakan Allah Subhanahu wa taala. Anu ieu Nur Muhammadiyah ieu hadir rahimakumullah. Terus dibawa kusaha ku mursyid kamil mukamil. Andai kata eta abah guru urang sadayana teu katitipan ruh nyata Nur Kangjeng Rasul, moal mungkin urang di berbagai pelosok datang ka dieu. Moal mungkin. Sehebat apapun hadir rahimakumullah. Karena guru urang geus membawa nur yaitu Muhammadiyah, sehingga hati guru urang seperti prasani magnetis bisa nyedul jelema anu aya di pelosok yaitu Indonesia. Alhamdulillah. Hayatullah qudratullah leungeun urang nu ngagerakeun saha hadir rahimakumullah. Ulah berpandangan syariat bae moal naik makomna. Hadir, urang pun berpandangan hakikat dengan urang bergerak. Saha nu ngagerakeun anak? Suku urangnya tak bisa bergerak. Saha nu ngagerakeun anak? Aya irdatullah kersa Allah Subhanahu wa taala. Urang masing-masing diberi keistimewaan Allah Subhanahu wa taala. Aya nu hebat dina dzikirna tapi teu bisa ngomongna, aya nu hebat ngomongna teu bisa dzikirna, aya nu hebat dina syariatna, dina hakikatna teu ayaan, aya nu hebat hakikatna tapi syariatna ngukur doang. Masing-masing Allah Subhanahu wa taala dibere. Hadir rahimakumullah. Itu adalah iradat tahsisu eta torpaini. Nangtukeun dua perkara, nu hiji unggul, anu hiji lemah. Itu mah geus sifat kudratna Allah. Lamun jelema disarwakeun kabeh sugih moal anu miskin. Rek saha nu sugih nu ngabantuan dina gawena. Benar teh? Benar. Lamun kabeh kiai saha nu rek ngajina. Lamun kabeh pinter saha anu rek ta'alumna. Dibagi ku Allah Subhanahu wa taala masing-masing bagian, tapi pada hakikatnya itulah urang kudu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Saterusna ilmuna Allah, tah ieu ilmu anu geus dititipkeun kepada kiai, kepada ustaz, kepada ulama. Ieu ilmu saha? Ilmu Allah Subhanahu wa taala. Ilmu Allah sifatna qadim. Tapi ketika ku Allah geus diasupkeun ka awak manusia, maka itu bersifat ilmuna ilmu hadis. Maka ketika ilmu hadis cek dina mantekna bahwa kullu masya Allah bahwa alam. Ilmu qadim cek ilmu hadis. Dibagi ku para ulama ahli mate. Nu kumaha ilmu qadim, nu kumaha nyata ilmu hadis diterangkeun idroku mufradin tasawwurun ilmu wa tadku nisbatin bitasdiqin musim. Dibagi ulama ahli mate termasuk yaitu Johar
Salian Allah, johar adalah sel, partikel. Johar terbagi, johar murokab termasuk johar mufrad. Ayat jika atom terkumpulan daripada elektron, proton, dan neutron. Hadir rahimakumullah. Saterusna tah ilmu Allah dibagi aya ilmu dohir, aya ilmu batin. Eta mah anu dikuasai kurang ilmu. Dimulai ngaji amil, ngaji jurumiyah, ngaji alfiyah, jual maknun, mandek. Waalaikumsalam. Al-Habib Maulana Syamil. Al-Habib Sahlan wa sahlan. Tafadhal. Ini seterusnya ilmu teh aya ilmu dohir, aya ilmu batin. Ilmu dohir anu diberikan kepada ulama. Tak iya ilmu syariat. Hadirin rahimakumullah. Dimulai ilmu teh dibagi yaitu ilmu furu'iyah. Aya ilmu batin, ilmu dohirna. Dimulai nyata anu opat rubu dina ilmu fikihna. Hadirin rahimakumullah, usuluddin. Saterusna aya ilmu batin. Tah anu paling hese ilmu batin. Ilmu batin teh urang gadir ka mama asup nyata ka madrasah, kadang-kadang urang teu buku digelembok di pantai mamanya. Masya Allah, tanpa ditanya, tanpa dia cenah. Masya Allah, tahulu pulang ka bari karasakeun nyeurina. Bat gua bawa gelembok bae pun tapi nikmat eta. Sampai ke jendol hulu pulang. Dia cenah. Masya Allah. Tapi indahnya indah. Itulah ilmu batin, ilmu pemberian Allah. Eta tarang kula datang ke bego gitu. Tapi Masya Allah indahna dari pantai kuapa lawan hari pantai itu belanja. Minggu munahun Masya Allah. Eta kapuari karasa kene kadenge kene eta beletak kana obat bulu. Ya Allah ya Rabbi. Allah kula dijelemakeun ya. Deui lagi jelema ulama. Masya Allah, alhamdulillah. Udah sampai nyaho, datang lama. Itulah ilmu batin hadirin Allah. Anu ilmu batin teh hese. Ngan sababna dedenge anak guru urang geus langsung di Allah. Dedeuleun anak geus langsung di Allah. Pergerakan leungeunna langsung di Allah kabeh. Kuntu sam'ahu wa basyahu. Ulah terus nanta kabeh pergerakan mursyid kamil mukabil itu geus ilham di Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang dicari kanan, itulah hadir rahimakumullah ilmu batin ngaranna. Nyaho kana kretek urang. Di imah urang ngomong dak, ieu mah urang ieu lamun rek silaturahmi ka Allah urang pegel-pegel. Pan asup datang ka dieu teu mari teh nya. Dia di imahna dia ada dia. Kalau balik teh eta ngomong eta saha nu ngabejaan saha. Jaga aya tapi ku abah diomongkeun eta teh ilmu batin. Masya Allah, ayat jelema nu rek mere ekah, cik abah kumaha budia badelok sholat, boleh benjal itu. Eta saha nu nyaho bahwa jelema badelok sholat. Masya Allah. Iyalah ketika dibuka hijab ku Allah Subhanahu wa taala, hadir rahimakumullah. Saterusna wahdaniyat Allah. Ta ieu urang ni nyata nunggalkeun ka Allah Subhanahu wa taala sifat wahdaniyatna Allah. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ieu pusat sentral daripada tauhid. Hijina Allah, lain doang hiji jeruk. Jeruk bisa dibelah, sabelah dihijikeun jadi hiji. Sifat tunggalna Allah lain berbeda. Lain hijina Allah teu bisa dibagi. Hadir rahimakumullah. Sifat wahdaniyat Allah, laisa kamitslihi syai'un. Hadir rahimakumullah. Tidak ada yang menyerupai Allah. Mengatakan laisa kamitslihi syai'un. Karena ayat kap tasbih. Padahal ini ada tasbih sekulama ahlinya tabayan. Tapi di lain tasbih hadir rahimakumullah. Sifat wahdaniyatna Allah. Ayeuna ceuk nyaeta para ulama hadir rahimakumullah. Ieu urang teh dihitob ku Allah kahiji kudu Islam. Ilmu fikih, imamna opat.
Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi. Anu mustahil mutlak man jama'al ulum wal qurun wal mazhab min qawli salis ila sahabah mudawalatun mutabuhum wa muqarratun qaiduhum. Anu benar ditakdiran opat. Salian eta tidak boleh. Dan sababna mustahil bermudawan. Hartina mustahil bermudawan. Kitab mereka tidak terbukukan dan kaidah mereka tidak tercatat. Geus benar ditakdiran. Seperti Imam Daud Dohiri ngamenangkeun perkawinan tanpa wali. Itu tidak boleh. Dan sababna ijma para ulama anu opat, baik ijma' sahabah maupun ijma'ul ulama geus diatur idza aradul Qur'an wal hadis fal hadis muqaddamun li annahu la yarifu min al-Qur'an ila rasul wa idza aradul hadis wa qaulul ummah faqul ummah muqaddamun ala hadis li annahu la yarifu min al-hadis ila ummah wa idza arada qaulul mutlaq wa sahabat fa qaulul mutlaq muqaddamun ala sahabat li annahu la yarifu makna qauli sahabat illa mustahilul mutlaq. Masya Allah. Itu definisi awal, prinsip-prinsip dasar yang sudah diletakkan oleh Imam Syafi'i agar di dalam madhab Imam Syafi'i tidak terjadi bertolak belakang antara kaul qadim, kaul jadid, termasuk ikhtiar ulama dan bahas termasuk helah di dalamnya. Adalah ibadah. Terus. Ya sampai dia. Tanya adalah ibadah. Fikih. Anu kedua iman. Iman ilmu natoriko usul sa imamna Abi Mansur Al-Matridi wa Abi Musa Al-As'ari peletakan sifat 20 mustahilna sabaraha jaidna sabaraha wajib di Rasul sabaraha jaidna sabaraha anu mustahilna sabaraha jumlah 50 aqaid ialah matakan saya tidak omongkeun palabdu syaihon in utlika fi tawaid fil aqaid utsurifa ila Abi Mansur Al-Matridi wa Abi Musa Al-As'ari hadirahimahullah. Dua imam di dalam peletakan akidah hadirahimahullah. Anu katilu yaitu saha ilmunan ihsan. Ihsan ieu adalah tasawuf. Ihsan ieu tasawuf. Geus lamun ngomongkeun dua-dua eta can sempurna. Nah sababna ihsan mah nyaeta antak budallaha ka annaka seolah-olah ka annahul tasbih. Asubna kana musabah. Teu beunang kana musabah be. Ka annaka tarahu. Seolah-olah urang ningali ka Allah. Kumaha urang mata keong ieu. Mata delan, mata asin, mata kopong, mata tukang ada harang lauk asin lagi tongkol anu dikulung jeung tahi-tahinapan. Teu ngeunah pada ada pindang lamun tahian bener teu? Sedep biasa paneta. Atuh halangan hijab bae paneta. Urang mau bisa ningali Allah. Ieu geus kompak ulama sesuai hujjah naqliyah li annahu law qala Allah taala fil Qur'anil azim la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. La tudrikuhul absara la nabi asub kana ilmu dore teu ngaganggu kana i'rabna. La tudrikuhul absar. Al-absar kata jamak daripada basorun basorani. Absar jamak taksir apilatun apolu sumata apalun jumu'u kilah jamak taksir kilah na absorun apalun. Tapi anu dimaksud naon sababna absar lantaran basor di dieu jamak lapadna jamak taksir kilah tapi maknana jamak taksir kasroh. Wa ba'du bi kasratin wa an yabika arjulin wal aksu ja'a kasufi. Hadir rahimahullah. Al-absar diberian alif lam. Al-absar alif lamna lamun di hukuman kurang alif lam lil jinsi, maka alif lam lil jinsi patokan cek dina Samarqandi bahwa alif lam lil jinsi madhuluha hakikat. Kudu asupna kana hakikat. Eta alif lam lil jinsi. Alif lam lil jinsi aya lil jinsi badil afrod aya lil jinsi bidimni badil afrod. Hadir rahimahullah. Geus runadikeun lapan jinsu. Ta anu kadua alif lam lil istighraq. Seulama ahli mantek bila mana aya kalimah ketempelan ku alif lam lil istighraq maka sah kudu ditempelan sah alif lamna digantian eta ku lapan kulu aya la tudrikuhu ulul absori. Hadir rahimahullah. Dia terpakai koin mutlak ngarana setiap mutlak maka kudu dibawa kana samsiah moal beunang ku mantek. Hadir rahimahullah. Ngan sababna
lantaran ia lamun kaasupan 80 berarti kulna kul jame angkena setiap kodiah anu kasupan kul jame dia adalah kodiah kuliah kusabab kaasupan nabi maka disebutna ulama alimatik adalah salimah kuliah kulun natijah kulun ayat kulun natijah ba'dun hadir rahimahullah tak iyalah di dia ayat 8 tudrikul absor di dia itu pakai jihad maka ayat lamna adalah salibah cek ulama alimatek malah syariah disebut salibah kuliah artina mata hiji acan anu di alam dunia bisa ngeuleuh ka alam ka Allah subhanahu wa ta'ala hatta Nabi Musa sampai ka pingsan di luhur gunung Tursina hayang ningali dat Allah subhanahu wa ta'ala. Dia kemudian datangkan samsiahna ngan sababna jihadna daimah mutlaqoh hartikna neuleuhna ka Allah subhanahu wa ta'ala salira di alam dunya mual kudu neuleuh mual bisa neuleuh ka Allah subhanahu wa ta'ala cek Imam Abi Hasan Asadili ketika ngaisbatkeun Allah ayat Allah wujud Allah ayatna Allah naon dalilna ayana dadamelan ayana urang Kiai Pang ari ngaran dalil mah saperti tulak lamun eta batang cau dendek ditulak nyata ku tulak na kudu leutik ta kudu gede tulakna tulak eta kudu leuwih gede daripada kudu leuwih kuat daripada anu ditulak dalil mah penunjang maknya Allah sifatna kodim di dalilan ku urang sifatna hadis gede saha urang jeung Allah Masya Allah tak iyalah hadir rahimakumullah tah ku ayana kitu cek ulama ahli cek ulama nyata ahli usul dina kitab Umul Barohin lamun ngadalilan urang bahwa ayana Allah subhanahu wa ta'ala kulantaran ayana urang ieu dalilna leutik deui ngan sababna lantaran ieu dalilna disusun dina qadiyah syartiyah mutasilah cek Al-Qur'an lau kana bihima alihatun si Allah la fasadata lamun aya pangeran di dunia salian Allah maka dunia pasti rusak tapi kan ieu disusunat tina qadiyah syartiyah cara ngaisbat qadiyah syartiyah teh cek dina surah Naurokna wa iya kusartiu dati soli antajawad uda awad utali cara ngaisbatnya eta muqaddam natijah isbat tali lamun warokun daka rokun awali cara nganapikeun muqaddam natijahna napi tali sarua cara natijah dina ilmu mantek hadir rahimakumullah tak ieu cek ulama ahli usul ngadatangkeun dalil laukana bihima alihatun ditolak dalil ieu ku ahli usul din naon sababna liqauli syartiyati mamnu'atun ngadatangkeun dalil ku qadiyah syartiyah atawa qiyas syarti ditolak ku ulama ahli nyata ahli usul ahli dina bidang akidah ta ilah hadir rahimakumullah ta ayeuna urang ieu berkumpul di majlis Abah masyaallah hadir rahimakumullah majlis anu sangat mulia hadirin pohara perkumpulan ahli dzikir cek Kanjeng Rasul wa idza marartum bi riyadil jannah farta'u wa idza marartum apabila kalian lewat di hiji kampung lewat di hiji tempat marartum bi riyadil jannah papanggih jeung taman-taman surga farta'u tolong berhenti ikut dengan mereka cek sahabat wama riyadul jannah apa yang dimaksud riyadul jannah wahai Rasulullah halku dzikri yaitu perkumpulan di dzikir Masya Allah ya urang alhamdulillah dituntun ku guru-guru urang dina urusan berzikir maka kebahagiaan yang sangat tak terhingga hadirin rahimakumullah maka ku aya kitu hadir rahimakumullah ialah anu dzikir ieu hadirin rahimakumullah sebagai pegangan urang sebagai nyata dawamah ngan sababna tadi teh syarat thariqah eta kudu hiji tafakur kadua nya eta kahiji dzikir kadua tafakur katilu muraqabah kaopat nya eta hikmah muraqabah diatur ku guru urang bagaimana
urang ketika muraqabah hakikatul wahyu, bagaimana eta muraqabah muratibul wahyu turuna wahyu ku Allah Subhanahu wa taala dengan cara-cara masing-masing hadir rahimakumullah. Qoba kausaini, bagaimana itu artinya qoba kausaini diatur ku Allah, diatur nyata ku guru-guru urang sadayana dina ilmu thariqahna hadir rahimakumullah. Bagaimana yang disebut wahwa bil ububil a'la, latifah Kanjeng Rasul, ayat latifatun, ayatnya tak upukil a'la, ayat upukil mubin. Naon artinya upukil a'la? Sambungan Rasul jeung Allah Subhanahu wa taala pikeun ngadatangkeun para mursid-mursidna, pikeun nyata wali-walina ka Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan upukul mubin ketika Kanjeng Rasul menuntun nyata para wali-walina Allah, pikeun nyaeta membentangkeun hadir rahimakumullah jalan-jalan thariqah menuju yaitu makrifat ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Muraqabah sehingga Syekh Jalalain Asyuyuti di dalam tafsir sawihna wa haqiqatul ihsan muraqabatullah, hakikat daripada insan itu adalah muraqabah ka Allah. Maka bahagia ketika guru-guru orang dina muraqabahna hadir rahimakumullah, betapa indahna bisa muraqabah nyata berbeda-beda. Iya kehebatan dina ilmu thariqah iman nyarekan masya Allah, nyarekan nyarek dikir ban, nyarek dikir kemenang dikir ulah totorekanan cenah, ulah di dikiranan cenah nek naon totorekatanan, heueuh jangan teh totorekatanan, ulah totorekatanan kudu torekatnya atuh jangan atuh torekatanan, ulah di dikiran atuh jangan naon di dikiran mending jadi dikirnya ta'ilah hadir rahimakumullah. Muraqabah geus diatur ku para guru-guru urang bagaimana tah dina muraqabahna pikeun nyata hakikat, pikeun nganyahokeun segala detail segala nur Allah dilakabin dirarasakeun urang cahaya Allah lain rupana kuning, cahaya Allah lain rupana hejo, cahaya Allah lain rupana hideung, tapi cahayana Allah bisa dirasakeun ku qalbul asyikin anu rindu ka Allah Subhanahu wa taala. Cek Imam As-Sadzili dina kitab Mafahirul Aliyah lanah tajuk kami teu butuh kana dalil, kami teu butuh rek dalil nu kumaha bae, naon sababna? Kami Ru'aitu Rabbi bi'aini qalbi, kami melihat Tuhan kami dengan mata hati kami. Hati anu mana? Tuh, iya qalbu anu geus menangasakeun latifatul qalbi nanggeus sampai puncak. Bahkan dina kitab Tanwirul Qulub idza safa ar-ruhu idza safa istifa'uhu tasakkala bisurratin, yaitu bisuratin muta'adidatin ar-ruhu, bila mana ruhna ahli thariqah idza sofa istifauhu eta latifatur ruhna geus diolah hadirin rahimakumullah sesuai anjuran gurunya, ruhna bisa bersih, maka tasakkala wujudna akan beberapa muta'adidatin, aya di Lampung, aya di Jawa, aya di Madura, aya di Papua, aya di Kalimantan, aya di Sulawesi, aya di Arab, padahal di dalam waktu yang sama. Inilah ada disebut titlul ma'ani. Maka kan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nerangkeun thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin, thalabul mursyidi wajibun alal insani, wajib ka jelema rek kiai komolai kiai mencari mursyid pikeun membimbing suluk kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehebat apapun Nabi Musa hadirahimahumullah, sehebat apapun Nabi Musa hadirahimahumullah, ku Allah titah niat ilmu hakikat ka Nabi ini. Padahal pangkat Nabi Musa kalimullah anu geus cacahan jeung Allah tanpa pelantara deui hadirin rahimakumullah, tapi ku Allah Subhanahu wa taala titah nyaeta berguru ka Nabi Khidir. Iyalah bahwa ilmu syariat itu belum ada apa-apanya hadirin rahimakumullah. Maka lain saeutik jelema anu terjerumus ku ilmuna. Bagaimana seorang Bal'am bin Ba'urah, orang hebat, Nabi Musa bisa disihir. Masya Allah, Nabi Musa disihir ku Bal'am bin Ba'urah.
sampai Nabi Musa keasup nyata hidup perkampungan tersebut. Kunaon di halangan nyata ku ilmuna bal ambin bauro anu bogan isul aqdam anu akhirna ku Allah Subhanahu wa taala letahna ngambai dan angkat anu ku gara-gara nyata menyakiti nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala. Termasuk yaitu di antara barsisok muridnya 5.000, santrina 5.000, les teu make lempang deui, geus teu ngabogaan Innova, teu ngabogaan Fortuner Pajero, hiber di awang-awang ku barokahna ilmu guruna, tapi barsisok gara-gara talibung adu guna ku ilmuna akhirnya terjerumus di dalam kemusikan. Naudzubillah min dari mantakan ulah tatagenan karena ilmu, ulah tatagenan karena ilmu syariat, karena urang disuruh al-jami baina syariat wal hakikat, kudu ngumpulkeun antara dua kutub ilmu, antara ilmu hakikat dan ilmu syariat. Apunten kasadayana terutama kaumi kabar Iwan hadirin sadayana dari abdi ngarios tikung kena perasaan hadirin kejagaan segitu. Assalamualaikum warahmatullahi